Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami kuring Fararegan Jana di kelas 4 semester. Dinten ayeuna kuring bade ngaresensi buku anu judulna Forget Me sareng 7 Days, haturan ngarengsekeun pancen diajar kuring dina pelajaran Sunda anu diampu ku Bu Ima. Anu pertama Forget Me, ditulis Kim Harrington di New York 2014. Diterbitkan ku Penguin Group, ngandung 276 halaman sareng bergenre misteri, thriller, horror, jeung teen romance. Novel ieu nyarioskeun Morgan anu nembe ngaluuhan pupusna kabogohna dina kacilakaan mobil. Anjeunna maksad ngiklaskeun kabogohna ku ngirim pesan pondok dina halaman web Friendshare. Teu disangka halaman web nikawanoh rupa Flyen salaku lalaki anu namina Ivan. Aranjeunna gaduh rupa anu sami pisan. Di ditu Morgan nyadar yen memang aya seueur kalainan dina pupusna mantan kabogohna eta. Saatos maca novel ieu, manfaat anu kuring dapet nyaeta nyambihan kosa kecap kuring dina basa Inggris. Kusabab buku ieu ditulis dina basa Inggris, sareng ngalatih otak pikeun ngiringan mikir dina ngartoskeun alur cerita. Panten pribadi kuring ngeunaan novel ieu, caritana beda ti anu sanesna. Sareng pancek pisan janten kuring henteu kantos bosen nalika maca sampai akhir. Kadua, kuring bakal ngarensensi novel 7 Days anu ditulis ku Rain Fathia di 2013. Diterbitkan di Jakarta ku penerbit Konita, ngandung 296 halaman. Genrena drama, romance, sareng travel fiksi. Novel ieu nyaritakan dua sobat dalitna Sen sareng Nilam anu nyeupkeun 7 dinten sasarengan di Pulau Bali salaku upacara pamitan sateu acan Nilam nikah ka Reza janten aranjeunna henteu tiasa gaduh waktos anu sasarengan. Nanging rahasia Sen diungkapkan dina 7 dinten eta. Kanyataan yang Sen resep ka sobat dalitna Nilam anu mualami nikah sareng lalaki lain. Mangpaat maca novel ieu nyaeta pikeun ngeusian waktos luang anjeun sareng diajar ngeunaan kahirupan anu aya waktos nalika urang nyang harapeun pilihan pikeun hirup. Nanging penilaian pribadi abdi kana novel karya Rain Fathia ieu nyaeta ceritana sapertos novel roman secara umum kalayan plot anu gampang ditebak. Nah, dua novel ieu ngagaduhan dua jinis anu beda janten henteu tiasa mutuskeun anu mana anu langkung sae. Ngan eta, upami anjeun hoyong maca carita santai, anjeun tiasa maca 7 Days. Sedangkan upami anjeun hoyong maca carita anu tegang, anjeun tiasa maca Forget Me. Sakitu wae ti abdi, hatur nuhun parantos nonton dugi ka akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.